Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amin. Wa qala al-muallifu rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amidana bi asrarihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad anzalna ilaika ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illal fasiqun. Al-ayah wallahu a'lam bimuradi. Tafsir Jalalain nomor berapa? Halaman 14 tafsir Jalalain. Tafsir sawi mah beda-beda, anu mahal anu murah. Atas walaqad anzalna demi yakti teman-teman nurunaken isun ilaika maring sira ya Muhammadu hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayatin bayyinatin ing piro-piro ayat kang pertela ay wadihatin tegese kang pertela halun yaiku tingkah rodun halun yaiku dari hal rodun yaiku nolak liqauli ibni Suraya kadue pangucap Abdullah bin Suraya lin nabiyyi kadue kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lapat jadi maf'ul qaul tina qaul ibnu Suraya maji tanah bisyai'in ora nekani sira ing kita bisyai'in kalawan sawiji-wiji wa ma yakfuru lan ora ngakufur biha kalawan ayat illal fasiquna angin sopo wong kang fasik kabeh akafaru anatah kupur ieu pasikun biha kalawan ayat wa kullama ahadu lan ing dalam waktu janji ieu Yahudi ieu pasikun Allah ing Allah ahdan ing janji alal imani ing atase iman bin nabiyyi kalawan kanjeng Nabi in kharaja lamun metu ieu nabi awin nabiyyi atawa ing kanjeng Nabi ahdan alan nabiyyi Allah yu'awinu ingin tah ora nulungi ieu pasikun maksud nama Yahudi alaihi ngalahaken ing atase kanjeng Nabi al musyrikina ing wong musyrik kabeh ngabadahu mangka ngabuang hu ing ahdan torohahu tegese ngabuang hu ing ahdan farikun sopo papantan minhum saking pasikun binakdihi kalawan mudare ahdan jawab kullama yaiku jawab lapat kullama
wahwalan utawi kullama mahalul istifhamil inkari iku panggonan istifham inkari bal lil intikol karena ngali bal aksaruhum baliktah utawi leuwih akehe ieu farikun la yu'minuna iku ora iman ieu aksar walamma ja'ahum lan ing dalam waktu teka hum ing farikun rasulun sapa utusan min indillahi saking sanding Allah Muhammadun nyatane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musaddiqun kang ngabeneraken lima ma'ahum kadue barang kang tetep sertane ieu farikun nabadha mangka ngabuang farikun sapa papantan minal ladzina saking wong akeh utu kang den wehi ladzina alkitaba ing kitab Allahi nyatane kitab Allah ay Taurat tegese kitab Taurat wara'a zuhurihim ing dalam buri gegere ya ladzina utul kitab ailam ya'malu tegese orang ngamalaken ieu ladzina utul kitab bima fiha kalawan barang kang tetep ing jerone Taurat minal imani nyatane saking iman bir rasuli kalawan utusan wa ghairihi lan liyane rasul ka'annahum kaya satuhune ieu ladina utu la ya'lamuna iku ora naweruh ieu ladina utu ma fiha ing barang kang tetep ing jerone Taurat min annahu saking satuhune kanjeng nabi nabiyun hakun iku nabi kang hak au annaha atawa satuhune ieu Taurat kitabullahi iku kitab Allah wa taba'u matas musayati jamaah sadayana wabil khusus sahibul bait sareng sadayana tokoh masyarakat setempat tehilap ka Bapak Lurah beserta staf jajaranana anu kepribados sangat dihormati tur dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah jauh di jugjug anggang di teang. Inilah salah satu bentuk kecintaan rumah santri. Kada teh di polosok di teangkeun we. Ngajak deh. Ternyata ieu Ciawi Tali teh di lembur uing mah rame gitu. Nyebutkeun ka Ciawi Tali teh nyarahueun. Ngan uing nu kuper. Nu teu nyaho. Uing nu kuper eleh kolot, batol kolot teh nyarahueun. Ciawi teh mah itu. Ngan uing nu kuper katarak nyaho ieu mah kana meh tadi Sherlock da bingung tadi. Belok-belok. Nah, alhamdulillah, padahal mah diuji wilayah deket atau pasaren jeung Gunung Picung mah patatanggaan. Tatangga desa. Ngan pedah kulantaran pa ujung-ujung gitu reranya. Ieu ujungna kabeh ieu aya batas desa Gunung Picung mah itu lemur susukan tatangga jeung babakan sirna. Itu kalau lemur susukan babakan sir eta mah bertetangga pasarean Gunung Picung. Itu kali-kali mah jauh geuningan. Tapi alhamdulillah inilah salah satu bentuk kesetiaan urang sadayana jamaah rumah santri kajenteng di pelosok manapun tetap urang dikejar. Ari inti nama adalah urang silaturahmi. Lamun teu kieu jika anak uing mah nyaho ka dieu ieu. Inilah berkahna rumah santri. Berkahna rumah santri bisa nyaho pelosok-pelosok
bari loba keneh dulur aman lah pokokna malam reka bedeng tewe pokoknya nyimpang ka dieu deh. Sakalian urang ka bedeng cara beres ngaji. Moal era teh berenang. Wing di ngobrol tuh jeung Kang eta Ustaz Marwan. Asana cicing ti dieu mah amannya cenah mah asana jauh kana dosa ti dieu mah kosna. Wing teh inget kana bedeng aya ceuk aya ta bedeng. Maksudnya asa jauh kana dosa teh jauh jeung tatangga, jauh jeung hiruk pikuk kota gitu. Asa ku aman di dieu mah ye. Pantesan aya nabi aya lahir seorang nabi getis ya. Alhamdulillah berkah. Intina adalah orang silaturahmi, dai ngaji mah geus pariksa kabehan oge ngaji mah aneh aya cacahan ngaji mah. Intina mah silaturahmi, mudah-mudahan orang sadaya senantiasa aya dina lindungan bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad anzalna ilaika ayatim bayyinatin. Dina ieu ayat pendapat Ibnu Abbas habrul ummah. Ada kaitanana dengan ayat-ayat anu tos kapayun tos kasusul seperti halna tina ayat walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqul lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Anu mana tina ayat anu geus kalangkung aya hubungan jeung ayat ieu bahwa orang-orang Yahudi keur sateu acan Kangjeng Rasul dilahirkeun. Bahkan Kangjeng Rasul can diutus, can dilahirkeun, tapi orang-orang Yahudi tos nyaho, tos terang bahwa bakal aya nabi akhir zaman. Sebab tercantum aya dina kitab Taurat. Sekaligus dicaritakeun pula di dalam kitab Taurat bahwa nabi akhir zaman tersebut mempunyai keistimewaan ataupun mukjizat anu sangat luar biasa. Ulah pun sanggeus lahirna, bahkan sateu acan lahir sekalipun, itu Kangjeng Nabi bisa dijadikan wasail, bisa dijadikan tawasul, pikeun meraih karena suatu cita-cita anu diharapkeun. Seperti halna mana lamun kurang di ralat ka tukang, di review ka tukang, seperti halna Kangjeng Nabi Adam pun waktu bade nikah sareng Ibu Hawa di surga, tetap mas kawina harus baca sholawat ke Kangjeng Nabi. Itu salah satu bukti bahwa Kangjeng Nabi masih kena ratusan ribu tahun karena dibuktikan dilahirkan, tapi nggak disebut sehingga dijadikan salah satu mahar mas kawin Kangjeng Nabi Adam nikah ke Ibu Hawa. Sehingga dina seluruh kitab-kitab anu sajumlahna sebelum Al-Quran dina sub Nabi Adam, sub Nabi Si, sub Nabi Idris, Kangjeng Rasul ieu geus disebut kapabehan. Terutama sangat terkenal deui dina kitab Taurat tentang kelebihan Kangjeng Rasul bisa dijadikan wasail. Anu ayeuna teu saeutik di antara orang-orang Yahudi dan anu ngayakinkeun kana kitab Taurat mempercayai penuh karena sosok Nabi akhir zaman bisa dijadikan wasail, sehingga di mana maranehanana rek perang ngalawan golongan-golongan kafir di antara golongan Banu Musthalib, selalu bertawasul dengan nyebut Kangjeng Rasul. Sakumaha ayat anu acan sekali wae. Setiap tawasul dengan menyebut Kangjeng Rasul, maka peperangan perang Yahudi tersebut selalu mendapatkan kemenangan.
makanya ulah heran ulah aneh gitu kurang sehingga dijadikan salah satu aurat salah satu dijadikan sangat naon cara kurang sangat familiar lah di urang di mana orang mempunyai suatu hajat suatu keinginan orang setawasul dengan membaca sholawat ka Kangjeng Nabi. Di antara sholawat anu paling populer adalah sholawat Maria. Wa tuqdo bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu. Gitu kan? Itu ngejadikan wasail. Dengan sering-seringnya membaca sholawat, maka insya Allah segala hajat bakal dibuktikan sebab kurang dengan nyebut-nyebut Kangjeng Rasul. Namun sebabnya dijaminkan bakal seperti itu sehingga Yahudi pun anu lain umat Kangjeng Rasul bertawasul dengan nyebut Kangjeng Rasul maka peperangan selalu mendapatkan kemenangan. Itu ternyata setelah beres berganti hari berganti bulan berganti tahun lahirlah Kangjeng Rasul hijrah ke kota Madinah. Di hadapan di Madinah Kangjeng Rasul berhadapan dengan Yahudi. Anu Yahudi sok bertawasul nyebut-nyebut Kangjeng Rasul. Maka begitu Kangjeng Rasul datang ke Madinah di hadapan Yahudi, maka aya bahasa tidinya di antarana cek saat sebutkeun antara Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal mengatakan ke orang-orang Yahudi, Yahudi, cek bahasa urang nama. Tah ieu Muhammad, anu sok kumaneh dipake tawasul teh baheula. Setiap anjeun bertawasul menyebut Muhammad akhir zaman, anjeun selalu tercapai keinginan. Tah ieu Muhammad bukti nyata. Nah, ieu mah ieu. Akabir ieu. Paras mana di mana? Paras mana di luhur tuh? Alhamdulillah, Pak Haji. Aduh, sohibul kanang bakti nu kamari hadir. Maka wing cek wingnya pada tahu kamari ngahutangkeun ka kurang kanang bakti. Alhamdulillah. Oyana kedau balik paremnya. Ulah Pak Boris resep balik parem ngegalan turun gitu urang. Kompoy ceritanya. Balik na bareng, ulah pasti celana. Siar. Yang kalem kajen komot yang kalem aja. Tas. Setelah dibejakeun ke Mu'ad bin Jabal bahwa inilah sosok Muhammad anu sabenerna anu kumaha sok dipake tawasul. Ternyata eta salah satu ulama Yahudi anu teu jujur ngaranna Abdullah bin Suraya. Nu saliwat ya. Maka dia aya liqauli raddun liqauli ibni Suraya. Ieu teh ayat keur ngerat menanggulangi omongan Abdullah bin Suraya ka Kangjeng Nabi. Cek Abdullah bin Suraya ulama Yahudi anu teu jujur, anu ngarombak-rombak isi kitab Taurat. Anu nyalin-nyalin hukum dina kitab Taurat. Cek Abdullah bin Suraya ngomong ka Kangjeng Nabi majik tanah bisyaiin. Itu bahasan majik tanah bisyaiin. Wahai Muhammad, maneh datang ka kami teu bisa membuktikan suatu perkara apapun. Secara simpel, Muhammad datang, Muhammad lahir teu ngabogaan suatu keistimewaan, suatu mukjizat. Itu simpelna. Singkatnya, Abdullah bin Suraya mengatakan bahwa Kangjeng Nabi diutus Allah teu mempunyai teu mawa mukjizat, teu membawa kelebihan. Maka turun ayat walaqad anzalna ilaika ayatim bayyinat. Ieu pernyataan menanggulangi menghandle karena omongan Abdullah bin Suraya anu mengatakan pada Kangjeng Nabi teu membawa mukjizat. Walaqad anzalna, cek Allah lain cek urang. Demi pasti cek Allah kami geus nurunkeun ka anjeun wahai Muhammad ayatim bayyinatin, karena beberapa ayat
karena beberapa mukjizat bayyinatin anu jelas perkara. Dan hangkeno tadi kan orang tentang iman aja nih. Demi pasti cek Allah kami geus nurunkeun ka Muhammad ayatin bayyinatin bahasana apa jama taksir berarti lain hiji mukjizat dengan nurunkeun beberapa mukjizat beberapa dalil wa bayyinatin anu jelas perkara sehingga mukjizat Kanjeng Rasul sangat luar biasa sangat banyak. Dan diantara sekian mukjizat Kanjeng Rasul, mukjizat terbesar adalah kitab suci Al-Quran. Hiji, mukjizat terbesar kedua adalah Isra Sinar Mi'raj. Sebab naon? Sebab Isra jeung Mi'raj Kanjeng Rasul teu pernah dibikin ku Allah selain ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menempuh perjalanan Isra jeung Mi'raj ditempuh dina jangka waktu anu sangat singkat. Kulantaran geus jelas aya mulia salah satu adalah Al-Qur'an sebagai the big of commandment. Maaf sedikit. Mantap. Sebagai salah satu mukjizat terbesar Kanjeng Rasul. Al-Quran katakanlah hiji heula wa ma yakfuru biha illal fasiqun moal aya nu teu percaya kana Al-Quran illal fasiqun terkecuali anu teu percaya kana Al-Quran itulah golongan fasik. Ingat fasik di dieu fasik terbagi dua. Aya fasik dosa leutik seperti ngintip eta fasik. Oh, ngintip eta pasek eta kasupkeun. Oh, padaya bade baturkeun jelaskeunnya seperti ustaz. Lajur da ulin ka pasar, teu make kopiah, pancet baturkeun pasek cenanya. Atau ustaz usang-usangan di pasar. Amasok, pasek cenah eta. Sebab lain pagawean, pasek. Namun teu pantes lah gitu maksudna. Mun meuli pasok jadi lu yang bungkus we bawa ka imah. Ayuran pasar orang kudu pagawean eta didinya. Ayuran kapan teh? Aya pasek anu nimbulkeun dosa leutik. Ngan anu dimaksud di dieu pasekna adalah pasek dosa gede. Mengandung arti siapapun jalma anu teu percaya kana Al-Qur'an, itu salah satu mujizat Kanjeng Rasul. Teu percaya kana Isra jeung Mi'raj, maka golongan tersebut termasuk golongan kafirin. Kayak masalah terpercaya karena Al-Quran tong kudu terpercaya karena sageumna Al-Quran baik. Walaupun terpercaya saayat, walaupun terpercaya sahuruf dina Al-Quran itu akan berakibat pasek, berakibat dosa. Sok sanajan dina Al-Quran aya huruf-huruf jaidah. Ingat Pak, dina Al-Quran aya huruf jaidah. Ingat. Masalah huruf jaidah dina Al-Quran lain sekumaha definisi huruf jaidah anu aya dina kaul ulama. Aya cek kaul ulama ngaran jaidah teh aya teu manfaat eueuh teu madorat gitu lin. Anu dikumpulkeun dina lapat waisan hal kana huruf jaidah aya 10 teh na yakulu. Definisi huruf jaidah teh lamun cek ulama gitu aya teu manfaat eueuh teu madorat. Maka lamun dilemur aya jelema aya teu manfaat eueuh masih jaidah ngaranna. Jaidah ngaranna naon? Jaidah. Aya di lemur eueuh manfaatna tengah jodoh wae. Bahasa Inggris tengah gitu. Aya teu manfaat teu gaul teu naon. Batu kotor yang cicing we. Batu rurung pengajian, kudu pengajar rumah sakit mun aya kalemu ka dieu hayangan hadir-hadir aja. Kerawahna teu macak madot tau setan biasa wae kurang maka jelema itu manasib jaidah. Awas ulah ngajari jelema jaidah. Urang kudu mangkat, urang harus berprinsip hirup urang kudu bermanfaat. Khairun nas anfa'uhum lin nas. Sebaik-baik manusia adalah jelema anu bermanfaat bagi manusia. Kembali ulang dibahasakeun bahwa huruf Al-Qur'an mun tema dina Al-Qur'an aya huruf jaidah ulah didefinisikeun kana qaul ulama eta. Sanajan huruf jaidah dina Al-Quran tetap diyakini itu adalah kalamullah. Contoh seperti seperti umpama dina amayat tasalun, contoh dina ayat surat la uqsimu bihadzal balad. Eta lam jaidah.
la uqsimu bihadzal lam jaidah sok sanajan huruf jaidah eta lam tetep engkeun bae ngan beda kurang tong di mana sanajan huruf jaidah ulah dikasihkeun we huruf jaidah lam ieu urang dipek we urang hapus we da manfaatna ieu mah awas walaupun satu huruf kata huruf jaidah tetap kurang harus diimani harus diyakini itu adalah bagian daripada Al-Qur'an. Tak percaya karena la tidak taluksimu maka orang akan berakibat fatal sebab eta seluruhnya adalah kalam wa ma yakfuru biha illal fasiqun moal aya anu kufur moal aya nu teu percaya kana ayat-ayat Allah terkecuali itu golongan fasik sanajan pahit sekalipun karena hukum ti Allah tetap kurang harus menerima. Contoh seperti umpamana urang anu familiar di antara urang ayat Al-Qur'an ayat Nas disebutna oge wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba Allah ngahalalkeun urusan jual beli Allah ngaharamkeun urusan riba itu cek Allah riba itu haram kulantaran itu riba teh geus jelas haram awas ulah dikulah kelo pan urang sok dikulah kelo urang pas cenah urang lain kurang ieu kita pake da butuh waktu kumaha rata rek butuh teu butuh aya urusan riba mah haram deuh kelah-kelah lagi sekali haram sekali haram ke menyangkut dengan segala hal ke namanya kena riba sebab definisi riba adalah kullu qardin jaro manfaatan fahuwa riba setiap ngahutangkeun naon bae bentuk ngahutangkeun tapi lamun narik kemanfaatan itu bakal kategori riba keumpamana ieu arek bermain dengan urusan riba awas ulah ditekadkeun halal ulah ditekadkeun haram geus dora ka madora we ulah sampai gendeuh urang mah panteuh darurat cenah wayahna bukan meunang tidak bisa lamun sampai ke ngahalalkeun ngawenangkeun hukum riba itu berakibat fatal ka urang naon akibat fatal bisa jadi kufur sebab kategori jalma anu kasebutkeun kufur teh ngahalalkeun perkara anu haram ngaharamkeun perkara anu halal bari ma'luman minad-dini bid-darurah dari simpulna urusan hukum-hukum Allah anu tos aya di dalam Al-Qur'an wajib diimani wajib dipercayai bahkan anu bisa harus wajib dilaksanakan keumpama teu bisa ngalaksanakeun kana hukum tersebut ya kurang menerima berarti kelemahan tos kembali ternyata Yahudi itu kufur ka Kanjeng Rasul maka kasupkeunana jalma kafir akafaru biha apakah rek alupur maneh kana ayat-ayat Al-Qur'an di antara Yahudi deui adalah wa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqum minhum sehingga hade ngaran Yahudi lamun ayeuna Yahudi na eueuh ngan urang terkenal da Yahudi adalah Israel geus ti dituna ngaran-ngaran Yahudi mah Israel mah kitu sok ingkar janji kullama ahadu ahdan di mana orang-orang Yahudi membuat suatu perjanjian mana janji hiji-hiji contohan nah karena ieu hajana tokokeun kitabna mana janji kahiji janji ka Allah alal imani bin nabi janji ka Allah rek iman ka Kanjeng Nabi Muhammad in kharaja lamun Kanjeng Rasul geus lahir ka alam dunya janji ka Allah termaktub di dalam kitab Taurat nabadahu fariqun minhum ternyata perjanjian tersebut dihilangkeun begitu lahir Kanjeng Rasul lahir Kanjeng Rasul diutus ka Madinah ternyata Yahudi teu melaksanakeun janjina iman ka Kanjeng Rasul bahkan Kanjeng Rasul disebutkeun nabi palsu utusan bohong sampai ke tadi majik tanah bisayin Yahudi tak sakitu jeung Allah janji tapi janji diudar ku dirina awin nabi begitupun Yahudi di mana berjanji ala nabi janji ka Kanjeng Nabi mana janji ka Kanjeng Nabi alla yu'awinu alaihil musyrikin Kanjeng Rasul membuat perjanjian dengan orang-orang Yahudi Madinah rek Bani Nadir ataupun bunga Bani Quraidah
salah satu perjanjian MOU cara urang tema cekurana Yahudi sia teu naon sia teu iman teu percaya kain. Tapi awas ya, ulah mere bantuan, ulah memberikan pertolongan ngabantu orang-orang musyrikin Mekah di nararaga memerangan umat Islam di Madinah. Cek Yahudi oke, ACC janji moal mere bantuan ka musyrikin. Muncul disepakatilah di atas materi perjanjian MOU tersebut bahwa Yahudi moal mere bantuan ka golongan musyrikin, maka pikeun menumpas umat Islam di Madinah. Ternyata nabadahu farikum, dibuang dari perjanjian, dilanggar perjanjian. Mana bukti melanggar perjanjian anak terjadi di tahun 4 Hijriah waktu terjadi perang Khandaq. Apa kan perang Khandaq? Ingat berenang Bapak Isratnya Al-Ahzab. Terjadi perang Khandaq. Sebutkan Khandaq teh parit. Sehubungan kayaan golongan kafir musyrikin pada waktu hari tadi pimpin ku Abu Sufyan. Abu Sufyan masih kena kafir, dan Abu Jahal masih paes ya kan waktu perang Badar. Maka musyrikin dipimpin ku Abu Sufyan. Rek merangan umat Islam di Madinah ngan kekuatan teu saimbang. Musyrikin berjumlah 10.000, sementara umat Islam can nyampe bilangan 2.000 di Madinah. 2 gelas nambah. Sehingga otomatis lamun dilawan ku umat Islam kata musyrikin, yakin Islam teu kalah. Secara bilangan kalah jauh, 10.000 ngalawan 2.000. Maka Kangjeng Rasul kumaha siasat Kangjeng Rasul dengan cara bertahan di kota Madinah, carana ngagali parit, sawilayah kota Madinah digali parit. Nah, itu karena parit. Solokan. Gitu disolokan gali parit. Parit teh lain leutik